Al-qotla ari ieu eta mertelakeun anu terbunuh. Hiji, wakutila sareng dimaotan minal muslimina ti pirang-pirang jalma anu Islam fi Uhudin dina waktu perang Uhud saha aksarun ka lolobaan min sab'ina ti 70 urang. Wa minal musyrikina jeung eta tetep ti golongan musyrikin salah satu wa isruna ari aya 23 urang. 2. Wa qad masalat jeung nyata geus ngaumpamakeun saha Quraisyun urang Quraisy biqotlal muslimina kana ngabunuh pirang-pirang muslimin tamsilan fadhi'an kalawan perumpamaan anu keji. 3. Wa qutila sareng dimaotan fi hadhil ghazwati dina ieu peperangan saha Hamzatun Sayyidina Hamzah amur rasuli tegasna pamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghafala ngabunuhhu ka itu Sayyidina Hamzah saha rajulun hiji lalaki ismuhu anu ari ngaranna itu si rajul eta Wahsyun Wahsy. 4. Wa baqarot jeung meulah batnahu kana patuanganana itu Sayyidina Hamzah saha imro'atun hiji awewe. Wa akhodat jeung nyokot itu si imro'ah kabidahu kana hatena itu Sayyidina Hamzah litakula karena supaya ngadahar itu imro'ah ha kana itu kabid. Falakat tuluy nyapek itu imro'ah ha kana itu kabid. Summa arsalat tuluy ngutahkeun deui itu imro'ah ha kana itu kabid. 5. Wa qad hazina jeung nyata geus prihatin alaihi ka itu Sayyidina Hamzah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amara sareng marentah Kanjeng Nabi bidapni jami'i syuhada'i kana nguburna sakabeh pirang-pirang sahabat anu maot syahid fi siyabihim dina pakaianana itu syuhada allati anu kutilu anu dibunuh itu syuhada piha dina itu lati siab. 6. Wala maroja'a jeung samang-samang samarulih saha al muslimuna pirang-pirang jalma anu Islam ilal Madinati ka Madinah syakhiro tah ngahinakeun bihim ka itu muslimun saha al yahudu Yahudi wal munafikuna sareng munafikin. Wa qalu jeung ngaromong itu si Yahudi jeung munafikin li ikhwanihim ka pirang-pirang baturna itu Yahudi jeung munafikin laukanu kana lapad laukanu indana ma matu wa ma kutilu. Laukanu lamun mah bukti itu muslimun indana eta bareng sarta kami mamatu tah moal paraeh itu muslimun wa ma kutilu jeung moal dipaehan itu muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Hawadisu ari ieu eta pirang-pirang kajadian. Hiji, pisanati salisati eta tetep dina taun anu katilu minal hijrati tina hijrah. Zawaja nikahkeun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bintahu ka putri istrina Kangjeng Rasul Umma Kulsumin tegasna Ummi Kulsum li Utsman bin Affan ka Sayyidina Utsman bin Affan
ba'da an matats dina sabada yen maot saha Ruqayyatu Siti Ruqayyah ingdahu disandingeun itu Sayyidina Utsman kahanap tuwufiyat dimaotan itu Siti Ruqayyah wa rasulu bari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta bi Badrin aya dina waktu perang Badar wa qad ta'akhkhara jeung nyata pandeuri saha zaujuha carogena itu Siti Ruqayyah Utsmanun tegasna Sayyidina Utsman an ghazwati Badrin tina ngiringan perang Badar lin syigolihi karena katungkulna itu Sayyidina Utsman bitamridiha ku teu damangna itu Siti Ruqayyah walihada jeung kulantaran kitu kulantaran nikahna Sayyidina Utsman kadua putrina Kanjeng Rasul tegasna Ummi Kulsum sareng Siti Ruqayyah sumia di ngaranan itu Sayyidina Utsman dan Nuraini ku ngaran Danurain hartosna anu ngagaduhan dua cahaya wa fiha nomor 2 wa fiha sareng anta tetep dina itu tahun katilu tazawwaja nikah Kanjeng Rasul alaihi salatu wassalam Hafsata ka Siti Hafsah ba'da antufiya dina sabada dimaotan saha zaujuha carogena itu Siti Hafsah bijirohatin ku pirang-pirang tatu asobat anu kena itu jirohahu ka itu zauj bi Badrin dina waktu perang Badar Hafsata bani Umar ka Siti Hafsah binti Umar bin Khattab wa Zainab binta Huzaimata al-Hilaliyah jeung nikah ka Siti Zainab binti Huzaimah al-Hilaliyah tilu wapiha jeung eta tetep dina taun katilu ulida dilahirkeun saha Al-Hasanu Sayyidina Hasan bin Ali opat wapiha jeung eta tetep dina itu taun hurimat diharamkeun naon al-khamru khamr tahriman kalawan haram qoti'an anu pasti lidororiha karena madaratna itu khamr fil aqli dina akal wal jismi sareng dina badan wal mali sareng dina harta 5 wakanat sareng bukti itu khamr eta ghairu muharramatin anu henteu diharamkeun fi awalil islami dina mimiti ayana Islam summa hurimat tuluy diharamkeun itu khamr tadrijan barina anu bertahap lima habatil arabi karena mika cintana urang Arab laha kana itu khamr wa su'ubati tarkiha jeung hese ninggalkeunana itu khamr